Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumiddin, amma ba'd. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, fa innahu la yadhhabu laka syai'un aqattu lisanal hayati wa jabanal aqrabi wa yaddasariki biqawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ya man allafa baina thalji wan nar, alif baina qulubi ibadikal mu'minin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyyatun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karim. Hadratus Syekh Al-Mukarram wal Muhtaram, sesepuh setempat hormatan jisim kuring. Al-Mukarramun wal Muhtaramun, para alimil ulama, para kiai, para asatidz. Al-Mukarramun, bapak aparatur pemerintah, dikawit bapak RT, bapak RW, beserta seluruh jajaran aparatur pemerintah kelurahan. Bapak yang terhormat, anggota dari kepolisian juga yang saya hormati, Sohibu Taksimil Awqat, pembagi waktu penjajab acara, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin, ikhwan fiddin, saudaraku seiman seagama, sebangsa dan setanah air, mudah-mudahan Allah muliakan, amin. Bapak ibu hadirin rahimakumullah, dina sateacan jisim kuring ngalajengkeun pembicaraan sekitar hikmah pengajian dalam rangka memperingati atau menyongsong kedatangan tahun baru Hijriah 1440 Hijriah. Terlebih dahulu sim kuring ngadugikeun heula salam silaturahim kasadayana ikhwan fiddin, ikhwan fillah, saudaraku seiman seagama, seiring doa dan harapan, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala lewat pertemuan ini Allah subhanahu wa ta'ala berkenan melimpah curahkeun naon anu parantos dijanjikeun melalui sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pertama, Allah memberikan kelapangan rizki, amin, baik itu rizkul asbah atanapi rizkul arwah, rizki anu bersifat materi atanapi rizki anu bersifat ruhani. Kedua, harapan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala lewat berkah pertemuan ini Allah memberikan panjang usia, baik panjang usia bermakna hakiki atau panjang usia makna majazi.
Panjang usia makna hakiki, Bu. Pak, Allah mencatat di Lauhil Mahfud umpamanya usia ibu dicatat 50 tahun. Tapi karena Bapak Ibu rajin melaksanakan silaturahim lewat pertemuan acara-acara seperti nu dilaksanakan di naungi ieu, Allah memberi tambah nu 50 janten 60 tahun, nu 60 janten 70 tahun. Paralai dipanjangkan Yosua palai. Mudah-mudahan sing duwi ka 200 tahun, amin. Alim ibu, alim incu anak geus teu kaperhatikeun deui. Loh kok kenapa bisa dirubah? Kan jodoh pati bagja cilaka geus dicatat ku Allah ketika janin usia 4 bulan di rahim kandungan anu janten ibuna. Betul, itu udah dicatat. Tapi Allah pun berfirman dalam Al-Quran, yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah bisa saja menghapus, yamhullahu ma yasha, sekehendaknya. Apa yang tercatat di Lauhil Mahfud bisa saja Allah menghapus. Usia ibu bapak di Lauhil Mahfud dicatat 50 tahun, dihapus, kemudian dirubah menjadi 60, 70, bahkan 100 tahun, sekehendak Allah. Kemudian wa yusbit, dan bisa saja Allah menetapkan no 50 udah 50 tahun. Kenapa demikian? Surah Allah dalam ayat itu juga, wa indahu ummul kitab, ada di tangan kekuasaan Allah ummul kitab, yaitu Lauhil Mahfud dan segala catatannya. Itu panjang usia makna hakiki. Kemudian yang kedua ada panjang usia makna majazi. Maksudnya dengan silaturahim Allah memberikan faedah, tapi usia tetap 50 tahun. Yang dicatat 60 tetap 60 tahun, tapi bobot nilainya usia 50 tahun sama dengan usia 100 bahkan 200 tahun nu tepati dipakai ibadah. Nah itu adalah panjang usia makna majazi. Nah itu ibu sadayana, jadi yang 50 tahun nilainya sama dengan yang 100 tahun. Jadi secara kualitas anu ditambah. Nah, kira-kira bapak ibu simkuring heula ieu pemanasan heula ieu. Mending mana ibu panjang usia makna hakiki atau napi bade milih panjang usia maknawi majazi? Bade nu mana ibu di sana Pak? Halo, Araya. Bade nu mana nu dipilih? Bingung. Kieu atuh ibu sadayana bade naros heula Pak. Peuteui gede, uninga peuteui gede. Peuteui, pete ya. Panjang mana peuteui anu sajengkal, papanna sajengkal. Tapi sikina aya 20 siki. Sareng anu sadepa panjangna tapi eusinangan 5 siki. Panjang mana? Ayo. Panjang nu mana? Nya panjang nu pondok. Ayo panjang nu mana Pak Bu? Panjang nu sajengkal, panjang nu sadepa. Secara kuantitas betul panjang anu sadepa. Secara tapi secara kualitas panjang keneh anu sajeng. Naon sababna? Najan sajengkal eusina sabaraha hiji. Bade nu mana ibu milih? Bade 20. Mohon. Jadi hartosna ibu nyuhunkeun pondok umur gitu nya. Sanes kitu kanggo urang terlepas apakah panjang usia makna hakiki atau panjang usia makna majazi, yuk urang suhunkeun ka Allah. Ya Allah ya Rabb, hamba merunduk, hamba bersujud memohon kepadamu ya Rabb, lewat berkah pertemuan ieu mugi-mugi Gusti memberikan kelapangan rizki ke hamba-hamba Gusti ieu. Amin.
kalayan hamba munut ka Gusti lewat pertemuan ieu Gusti maparin panjang yuswa ka hamba Gusti ieu baik panjang usia bimana hakiki dan usia panjang usia makna majazi. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal. Kedua sim kuring ngaduikeun raos bingah amarwata suta bingah kagiri-giri nu taya hinggana wireh dina wengi ieu alhamdulillah tiasa tepang sareng sadayana setelah kurang lebih 20 atau 19 tahun sim kuring tepang sareng salah sawiosna warga di dieu kapungkur di saat reformasi dulu mengadakan pengajian sim kuring pertama dungkap ka dieu itu dina sekitar tahun 98 atau 2000 di caket masjid madrasah ketika disarengkeun sareng mubalik Jakarta Kiai Haji Abu Hanifah. Kemudian dilanjutkan di dia persis kapungkur kedua kalina. Alhamdulillah setelah 19 tahun 20 tahun tiasa tepang deui sareng sadayana nu katinggal ku sim kuring nu aya di payunan di sim kuring ini lebih-lebih menjadikan kabingah adalah patepang sareng wajah-wajah calon ahli surga sadayana. Para lai lebet ka surga balai tangtos palai. Kenapa sim kuring berani mengatakan sim kuring bunga bertemu dengan wajah-wajah calon ahli surga? Loh, kok kenapa berani berspekulasi? Oh, Bapak Ibu, likulli syai'in alamah. Segala sesuatu ada tandanya. Termasuk calon ahli neraka aya cirina. Oke, termasuk calon ahli surga ayat tandana. Tos kuningat tanda calon ahli surga derajat atas derajat wartosan hiji catat tanda calon ahli surga pertama adalah wajhun malihun mencenah artinya raraina marah mai amis budi amis naon murah senyum amis budi itulah anu nampak di wajah-wajah Bapak Ibu urang daerah Ciaren itu naon amis budi marah mai kapan ari jami teh aya anu bayar budi aya anu marah mai anu baketut asem lamun ditanya kalabaud. Tapi itu tidak nampak, anu nampak adalah amis budi, bear budi, anu nampak di ikhwan sim kuring nu aya di ieu makom. Pertama, kedua walisanun pasi, bahasana sae, leres tur lemes. Katilu wa qalbun taqi, manahna bersih. Nomor kaopat wa yaddun sahi, panangana berehan yadul ulya khairum yadi supla. Itulah tanda-tanda anu nampak di ikhwan warga masyarakat daerah Ciaren di dia. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak dina satrajan diteraskeun ya punten murang kali supados sina caralik ya teh kesehatan nuju kirang raos wangsul diobat heula punten supados konsentrasi nasae aya cobi murang kali ditartibkeun. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, urang langsung waktos ena parantos jam 10 kira pengajian keur urang sebagai umat muslimin naon baik ngaranna jeung kumaha wae bentukna itu pengajian. Apakah pengajian itu anu bersifat rutin seperti pengajian nu biasa dilaksanakan di pondok-pondok pesantren, pengajian dilaksanakan di majelis taklim, pengajian nu biasa dilaksanakan di madrasah, termasuk pengajian anu bersifat insidental,
pengajian anu bersifat sewaktu-waktu, seperti pengajian dalam rangka peringatan hari-hari besar Islam, termasuk di dalamnya pengajian dalam rangka menyongsong kedatangan tahun baru Hijriah, sepertos anu kurang ayeuna nuju dilaksanakeun. Keur urang sebagai umat muslimin, naon baik ngaranna jeung kumaha bentukna itu pengajian, itu adalah merupakan sesuatu hal anu kacida pisan penting jeung berhargana. Lebih-lebih dina situasi yang kondisi nu terjadi dina zaman ayeuna, Pak. Situasi yang kondisi yang sangat mengkhawatirkan, baik dalam iklim ekonomi, mengkhawatirkan dalam iklim sosial budaya, termasuk yang paling mengkhawatirkan dina situasi jeung kondisi mental, moral, akhlak manusia di zaman ayeuna itu sangat memprihatinkan, Pak. Di mana rasa hormat anak kalau jadi kolotna kian hari kian berkurang. Hormat murid kalau jadi guruna itu pun sudah memprihatinkan. Rasa saling hormat menghormati itu pun sangat merisaukan. Terutama mayunan tahun politik, di mana bangsa iya, Pak, yang notabene katanya mayoritas umat muslimin yang memiliki adat ketimuran, memiliki sikap yang santun, tapi di zaman ayeuna nilai-nilai itu sudah tercerabut, sehingga seringkali timbul gesekan antar kelompok, antar komunitas, gesekan antara pro yang kubu ini dengan yang pro terhadap kubu yang lainnya, ditambah dengan adanya media elektronik yang mana manusia bebas menyampaikan ekspresinya, tapi bebasnya bebas kebablasan, saling hujat, saling caci dan mencaci, saling jatuhkan, saling runtuhkan. Itu sudah bukan rahasianya lagi. Kantenan di dunia, di medsos, media sosial, upami memperhatikan perkembangan di zaman ayeuna, itu sangat miris sekali, Pak. Bahkan anu paling memprihatinkan, mengkhawatirkan, saling jatuhkan, saling meruntuhkan, justru dengan saudaranya sendiri, justru dengan ikhwannya sendiri, sehingga tidak lagi bisa memisahkan mana kawan mana lawan, mana kawan mana musuh yang sebenarnya. Itulah lu terjadi di zaman ayeuna. Mudah-mudahan melalui pengajian dalam rangka menyongsong tahun baru ini, keimanan orang menjadi baru lagi. Watah deui, amin. Semangat ketakwaan itu pun watah deui. Semangat persaudaraan itu pun tumbuh berkembang lagi, sehingga satu sama lain bisa saling menghormati. Murid bisa menghormati gurunya, anak bisa menghormati orang tuanya, saudara, adik kakak bisa saling menghargai antara saudaranya, baik saudara senasab, ikhwan fin nasab, termaksud ikhwan pisabab, saudara dalam satu keluarga, saudara dalam satu agama, termasuk bisa saling menghormati, bisa saling menyelamatkan di antara saudara sebangsa dan setanah air. Walaupun berbeda keyakinan, kita bisa saling menghormati, kita bisa saling mentoleransi satu sama lain, bisa saling menghargai. Apalagi ya saudara sekeluarga,
saudara seagama, apalagi bisa menumbuhkan nilai-nilai persaudaraan. Itulah yang diharapkan lewat pengajian dalam memperingati atau menyongsong kedatangan tahun baru Hijriah ini. Kita mampu mengambil esensi daripada perayaan seperti ini, yaitu bisa menguatkan keimanan, meningkatkan ketakwaan, menumbuhkan rasa saling kasihi, saling menyayangi di antara kita. Itulah harapannya. Karena sebenarnya hijrah pada saat ini bukan hijrah dalam arti berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain sebagaimana hijrahnya Rasul dari Mekah ke Madinah, bukan seperti itu. Karena Rasul sendiri bersabda mengatakan, la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Tidak ada hijrah dalam arti berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain setelah futuh Mekah. Setelah Mekah direbut lagi oleh Rasul dan umat muslimin, dimerdekakan. Tidak ada. Lalu apa hijrah kerurang sebagai umat Rasul di zaman ayana setelah futuh Mekah? Sabda Rasul, walakin jihadun wa niyatun. Yang harus dilakukan hijrah oleh kita sebagai umat Rasul adalah pertama jihad. Kade ulah rewas nguping kecap jihad. Jihad tidak dalam pengertian yang sempit, tapi jihad di sini dalam arti yang sangat luas. Itu sabda Rasul, tidak ada hijrah berpindah dari satu tempat ke tempat lain setelah futuh Mekah. Walakin jihadun wa niyatun. Akan tetapi berjihad dan meluruskan niat. Jihad di sini sangat luas sekali maknanya. Kalau dibagi jihad sebagaimana sabda Rasul terbagi dua. Pertama ada jihadul asgor. Yang kedua ada jihadul akbar. Ini sabda Rasul. Ketika Rasul beristirahat sepulangnya dari peperangan yang disebut Perang Badar, beliau beristirahat beserta sahabat. Ketika itu Rasul bersabda ke sahabat, kunna na'udu min jihadil asghar ila jihadil akbar. Itu sabda Rasul. Wahai sahabat-sahabatku, kita ini adalah pulang dari jihad asghar, jihad kecil. Sahabat kaget, Pak Ibu, mendengar Rasul nunyaurkeun urang tetas pulang ti jihad asghar, padahal peperangan anu kacida pisan rongkahna, peperangan anu kacida pisan dahsyatna, korban dari pihak muslimin banyak, bahkan terutama korban dari pihak kafir itu sangat banyak. Tapi Rasul masih mengatakan kita pulang dari jihad kecil akan menghadapi jihad akbar. Sahabat terkejut kaget, loh apa masih ada ya Rasulullah peperangan yang lebih besar ketimbang perang yang telah dilaksanakan? Kata Rasul, iya, nah masih ada peperangan yang sangat besar. Lalu perang apa dan bagaimana ya Rasul? Rasul menjelaskan jihadul akbar itu adalah jihadun nafsi, memerangi hawa nafsu. Nah, jadi hijrah buat kita sekarang ini adalah harus jihad. Jihad dalam artian yang sangat luas, yaitu memerangi hawa nafsu. Kalau dibagi lagi dari memerangi hawa nafsu ini, pertama jihadul kufri wasyirki. Kita tidak boleh berhenti, harus secara berlanjut jihad memerangi kekufuran dan kesyirikan. Kadek di dia bahasana memerangi kekufuran. Kekufuran itu adalah sifat dan pekerjaan. Lalu bagaimana kalau orangnya ada kufur, ada kafir? Yang harus utama diperangi di sini adalah kekufurannya, sifatnya. Lalu bagaimana orangnya, orang kafir? Nah itu tergantung bagaimana kafirnya.
Karena dari aspek politik, kafir, orang kafir itu terbagi dua. Pertama, ada yang disebut kafir harobi. Yang kedua, ada yang disebut kafir dimi. Kafir dimi dan kafir harobi. Apa itu kafir harobi? Kafir yang memerangi umat muslimin, yang selalu mencari celah untuk meruntuhkan dan merobohkan, menghancurkan Islam dan muslimin. Itu namanya kafir harobi secara fisik. Nah, kalau yang itu boleh diperangi, dilawan, bukan kita memerangi, tapi melawan, memerangi mereka. Kedua, ada yang disebut kafir dimi. Siapa kafir dimi itu? Kafir dimi itu kafir yang tetap di dalam keyakinannya, tapi mereka tidak mencari celah kelemahan Islam dan muslimin, tidak berupaya untuk melemahkan dan meruntuhkan Islam dan muslimin. Mereka menghormati walaupun mereka tetap di dalam keyakinannya, tapi mereka tidak mengganggu kita. Itu namanya kafir dimi. Lalu bagaimana sikap umat muslimin terhadap kafir dimi? Rasul memberikan apa? Petunjuk dengan sabdanya, man ada dimian faqad adani. Barang siapa orang yang menyakiti kafir dimi, yaitu kafir yang aman, tidak mengganggu Islam dan muslim, maka berarti dia telah menyakitiku. Barang siapa orang yang menyakitiku, berarti dia telah mengkhianati Allah subhanahu wa ta'ala. Tina sabda Rasul anu neme, Pak, Islam itu memberikan perlindungan terhadap non-muslim asal saja mereka tidak mengganggu dan tidak meruntuhkan Islam dan umat muslimin. Bahkan dina kitab-kitab fikih diuningaken sikap kita terhadap orang yang tidak sekeyakinan dengan kita. Apakah itu Kristen Katolik, Kristen Protestan, Hindu, Buddha, dan lain sebagainya yang tidak sekeyakinan dengan kita, tapi mereka tidak mengganggu Islam, maka dikatakan di dalam kitab-kitab fikih mereka wajib dilindungi darahnya. Artinya mereka harus dilindungi, tidak boleh disakiti, tidak boleh ditumpahkan darahnya. Dan kedua, mereka harus dilindungi kehormatannya, jangan dinodai dan jangan dirusak kehormatan orang yang tidak seyakin dengan kita. Yang ketiga, dilindungi harta bendanya, asetnya harus dijaga. Itu tandanya bahwa Islam yang diajarkan oleh Rasulullah SAW mengajarkan plural, mengajarkan keanekaragaman, tapi tidak pluralisme yang kesananya siapapun kita harus saling membenarkan terhadap keyakinan orang lain. Itu yang tidak boleh. Kalau plural silakan, tapi kalau pluralisme yang artinya kesananya kita harus saling membenarkan keyakinan orang yang tidak sekeyakinan dengan kita. Kita harus meyakini keyakinan mereka, mereka harus membenarkan keyakinan kita. Itu yang tidak boleh. Kalau keanekaragaman tidak apa-apa, karena dulu juga di zaman Rasulullah di Madinah tidak hanya Islam saja, orangnya tidak hanya Muslim saja. Islam ayah, Nasrani ayah, Yahudi ayah, Majusi ayah. Itu tandanya plural, tapi tidak diseret-seret untuk mengakui kebenaran keyakinan yang tidak diyakini oleh masing-masing. Nah itu, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, itu untuk orangnya. Tapi kalau bagi apanya, kekufurannya, kita harus jihad, menjaga agar keutuhan akidah orang tidak boleh ternodai dengan nilai-nilai kekufuran. Akidah orang, tauhid orang tidak boleh terkontaminasi dengan sikap-sikap atau keyakinan-keyakinan yang mengarah terhadap kesyirikan. Itu perlu jihad, jihadul kufri wasyirki.
Yang kedua, kita wajib berjihad memerangi kebodohan, jihadul jahli, melawan kebodohan. Kebodohan dari apa? Tentu kebodohan tina ilmu agama. Pelengkapnya, kita juga harus memerangi kebodohan dari ilmu-ilmu pendukung yang sifatnya fardu kifayah, agar kita tidak menjadi manusia yang tertinggal, umat muslimin tidak menjadi umat yang tertinggal, baik tertinggal dalam faktor ekonomi, teknologi, termasuk di dalam sektor-sektor yang lain. Umat muslimin agar di depan pengetahuannya, umat muslimin agar lebih maju wawasan, tidak tertinggal dari umat-umat yang lain. Dan untuk mencapai itu, maka umat muslimin diperlukan berjihad melawan kebodohan agar umat muslimin menjadi umat yang cerdas. Bahkan upami sor sepuh mah supaya jadi umat anu cager, bager, bener, pinter, supaya kadituna jadi benghar. Naon cenah Pak? Sing jadi umat anu naon? Cager. Ayo, naon cenah hiji? Cager, kadua bager, katilu ben, kaopat pin, kalima bong. Nah, itu. Urang uih hadi sing sareng. Hiji supaya jadi umat anu kadua katilu ben, kaopat pin, kalima bong. Nah, supaya itu perlu jihad. Tidak bisa kita ingin menjadi orang yang pandai berilmu, kita tidak jihad melawan kebodohan. Tidak bisa. Yang ketiga, yang keempat, kita harus jihad, jihadul fakri, jihad melawan kefakiran. Harus dilawan ini. Kenapa? Kefakiran itu kalau kita biarkan, itu akan menyeret kita kepada kekufuran. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadal fakru ayyakuna kufran. Kadal fakru, hampir-hampir dekat kefakiran teh, ayyakuna kufran, nyeret kana kakufuran. Naudzubillahi min. Geuning make kitu teu saalit ibu, karena fakir, hayang boga duit, hayang boga harta banda, ditukeran jeung kahormatan. Kahormatan ditukerkeun karena nilai materi nu teu sabaraha. Karena hayang kaberaharan, iman digadekeun. Nu mawi untuk menjaga terjadina kekufuran akibat kefakiran, kita harus berjihad melawan kefakiran. Tentu dengan cara kita mau bekerja, kita mau berusaha, kita mau berjuang, kasab yang dibolehkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu jihad sangat luas sekali. Nah, Bapak Ibu sadayana hadirin rahimakumullah, makna hijrah seperti itu. Termasuk di zaman ayeuna, Ibu Bapak sadayana, anu paling penting deui urang kedah hijrah tina biasa ngumbarakeun genep rupa perkara, hijrah menjadi dekat terhadap 6 perkara. Mergi Bapak Ibu sadayana, Rasulullah SAW kantos nyaur kieu, aya genep rupa perkara, sittatu asya'a hunna ghuribatun fi sittatim mawadi'. Aya genep rupa perkara anu bakal ngumbara dina genep tempat. Sabar rupa cenah Pak Ibu? Ayo cobi, aya sabaraha? Genep rupa perkara ngumbara jauh dina genep rupa perkara. Cik urang tataan, mana anu genep? Saur Rasul kahiji, al masjidu goribun fima baina qaumin la yusalluna fi. Itu saur Rasulullah. Anu bakal ngumbara nomor kahiji adalah al masjidu, bangunan masjid. Ngumara Pak, cik ari dimaksud masjid ngumara teh, apakah bangunan masjid dijauhkan dari penduduk? Bukan.
Nah, dimaksud masjid ngumbara apakah dijauhkan dari masyarakat? Bukan. Lalu bagaimana maksud masjid itu ngumbara? Oh, Pak Sadayana, masjid ngumbara teh lain jauh di penduduk, lain jauh di masyarakat. Masjid tetap dibangun di tengah-tengah masyarakat, dibangun dengan harga yang cukup, biaya yang cukup besar, dibuat dari bahan yang serba mewah. Akan tetapi masjid itu dibangun di tengah-tengah masyarakat, nu masyarakatna teu pati resepen ngamakmurkeun masjid ku ibadah khususna ku salat berjamaah. Cek bade naros kasadayana kasauran Rasul anu neme tos dugi teu acan Pak, masjid ngumara tos dugi teu acan. Halo araya sur neme masjid ngumara teh dibangun di tengah masyarakat dan masyarakatna teu pati resepen ngamakmurkeun masjid ku ibadah tos dugi teu acan ayeuna Pak palidinya tos dugi teu acan keur babareuh nah ayeuna teh Pak masjid dibangun di mana-mana Pak hade-hade tapi hanya kal lingkungan masyarakatna tepati resepen ngamakmurkeun masjid ku salat berjamaah. Masjid nama gara rede leres gitu leres, bahkan nasibna kos pasaran. Kumari pasaran dijieun ku jalmi papada kersa ngabangun pasaran tapi ngeusiana nama papada naon leres gitu leres. Ibu siap diajak ku DKM ngadamel pasaran siap? Siap. Tapi pemitos beres cek DKM deh bapak-bapak ibu-ibu keranda ini udah selesai pasaran tos beres didamel mangga nupang ageng nak mayar nupang payuna ngeusian kersaeun mah oh alif. Nah masjid seperti itu kadang-kadang ngabangun nama daek ngebiayaan panggedena siap tapi ngeusianana pak hoream leres gitu leres. Tapi sanes di Ciaren sana masjid nunggu marah gitu sanes di mana di ditu ibu Pak di mana sana di mana di ditu di mana di luar negeri kumaha di Ciaren same. Nah sok sieun bapak ibu lebet kana kasauran Rasul anu sanes. Rasul dina hadis anu sanes sasauran kieu la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yabqa minal islam illa ismuhu wala minal qur'an illa rasmuhu wa masajiduhum yawma idzin amiratun wa hiya minal huda harrabun wa ulama'uhum yawma idzin syarru ulama'i tahti adibis sama min indihim takhrujul fitan wa fihim ta'udhu na'udhu billahi min dalik. Kartos maksana neme kartos maksana hadis Rasul neme belajar hartosan ya kupingkeun saur Rasul la ya'tiyanna yakin bakal datangnya alan nasi kamanusa naon zamanun hiji zaman kayaan zaman harita saur Rasul la yabqa minal islam illa ismuhu tidak ada yang tersisa dari Islam melainkan cuman tinggal namanya saja. Islam cuman tinggal ngaran nah tinggal sebutan ada wongko tapi esensi Islam esekna Islam di tangan sadidinten sulit untuk bisa ditemukan. Neangan Islam dina pakaian dengan Islam na pakaian paling-paling ayana teh di ditu ibu tapi sanes di dieu ayana Islam dina pakaian teh lamun dina mingguan kakaraka pendak kerudung dianggo maksi dianggo atanapi gamis dianggo kapendak dina mingguan mah atanapi dina pangaosan sapertos ieu di ditu tapi keluar ti pangaosan
mingguan bubar, bulanan bubar, isukna ditingali hese kapanggih Islam dina pakaian nu aya paling oge di jalan teh ibu sadayana di ditu ieu mah keur ngaji mah bararudi, tapi isukna erek indit ka resepsi pernikahan. Ibu-ibu di ditu mandi, tas mandi calik dipayuneun kaca lemari eta bade dangdos ngobrol hatena kerudung, maaf bukan aku tak tahu, maaf kerudung bukan aku tak tahu, bukan aku tak suka, tapi sekarang aku tidak lagi di pengajian, sekarang aku tidak lagi di mingguan dan bulanan, aku sekarang mau pergi ke supermarket, aku sekarang mau pergi ke resepsi pernikahan. Kau akan aku lepas sejenak, porosot tiung diporosotkeun, dah kerudung selamat tinggal. Aya nu kitu aya acuk Padang morosot di parkir di Padang, maaf bukan aku tak tahu, tapi sekarang aku tidaklah di pengajian, kau akan aku tinggalkan sejenak, porosot Padang diporosotkeun, gamis diporosotkeun, kedewek kana baju nu siga ngekelek anak hayam kumupu. Aya nu kitu aya acuk naon nu kitu ngaranna acuk lek bom samping maksi morosot di milu parkir kedewek kana calana orok non calana orok aya geuning lanceutna calana ajojing teh calana stres naon ibu stres calana street aya sim guring nyebut teh calana stres geuning ajengan nyebut calana stres kampungan teu apaleun ya jangan teu gaul ya ibu panggesing kuring nyebut calana stres pugu eta teh calana orok dipake ku saha ku nini leung baksa pamikul hitutna banter keneh pamikul hitut geus pius keureunuh 8 bulan make calana straight persis siga pangal puirkeunun eta pan siga nu stres malah aya adina ning calana stres teh naon calana ajojing naon kulan oh legging nyebutnya legging dipake buuk kaas nimatil bukhti seperti jamul onta baju lekbong calana straight ek naros pakaian Islam sanes eta upami di jalan di tempat umum itu bukan tata cara dan bukan pakaian Islam sanes berarti teu kenging nganggo lekbong mangga sanes berarti teu kenging nganggo street mangga, tapi ibu sadayana eta mah upami di bumi sareng caroge beres gitu upami di luar poinan umum tidak boleh aya anu naon usulan protes kasim kuring ajengan keun bae atuh make calana street oge da teu kadeuleu ieu warna kulit beres gitu teu katingal ieu warna kulit ajengan dijawab ku sim kuring heueuh teu kadeuleu warna kulit ari eta anu ngaceplok siga japat ti depak naon sia eta halo araya sok aya di dia anu wantun di jalan nganggo lekbong aya anu wantun di jalan make street aya mudah-mudahan ku ngalangkungan pangaosan ieu hijrah amin berjihad melawan nafsu syaitaniah di dalam cara berpakaian itulah mana hijrah kang urang halo araya ibu mah nggak nganggo street upami keluar ngan eta teh hanya sekedar tulak palang mun panto mah tulak naon cenah ayu panto kapan panto aya selot terus aya bisi kurang kuat eta selot pakai tulak palang tina ruyung mangga terus pantona ditutupkeun ngan kahade panto selot aya tulak palang make tapi pantona teu ditutupkeun kacita terkahaci senajan make tulak palang ari pantona teh ditutupkeun mah kedahna kumaha selotna pasang tulak palangna pasang pantona tutupkeun insyaallah tapi lamun pantona teh ditutupkeun lamun aya mau ngamuk gajah mata kucing garong moblos we geus anger ai selot teh ibu katok
tulak palang lejing ai samping naonana pantona sarung samping atau maksi nah eta mangga anggo ngan anggoan khas istri di maksian di sampingan bisi tumpak ojek edan ngageleber gitu memakai naon legging pan masih katahan dan ulah sotek itu ari arok teu dipake samping sarung teu dipake maksi teu dipake tulak palang dari unggul nah hijrah salajengna la yabqa minal islam illa ismu neangan islam dina seni geus hese di wae seni dina ayeuna mah geus dikuasai batur seni teh aya ge seni islami marawis rebana geus hampir eleh ku barongsai ayeuna leres gitu eleh pamor salajengna di teangan Islam dina ekonomi geus ekonomi ala naon ala kafir di wae soal tata cara syarat rukun baik ngan saukur aya dina sorogan dina kitab balagan dina kitab beres sorogan beres balagan kalapangan hese nyangan nilai-nilai agama dina jual beli nah iya basadena mudah-mudahan koena pangosan ieu urang tiasa hijrah Islam tidak cuma hanya namanya saja tapi Islam tiasa diaplikasikan di tiap-tiap kehidupan amin ya Allah ya rabbal alamin kedua wala minal Qur'an illa rasmuhu tidak ada yang tersisa dari Al-Quran melainkan cuma tinggal tulisan wungkul ayat kitabnya masuk tulisan nama seur ngan nilai-nilai Al-Quran tos hese bisa ditenakan dina kehidupan nomor katilu wa masajiduhum yauma idin amiratun masjidna dina waktos harita amiratun gelis kadir mayuna kadir supados untuk kaweur sim guring da tarik ka dieu mah tarik siga anu balap sasaguranana das wa masajiduhum yauma idin amiratun masjidna dina waktos harita amiratun nah cik naon maksud amiratun urang engalkeun supaya engal ka hartos amiratun teh sim guring mah ngahartosan ka hiji masjidna pagede kadua pahade katilu sapikerna patare bahkan membrana kaopat manahab cekolot mah kakaler membran kakidul membran kawetan membran kakulon membran itu amiratun ketika datang waktu sholat ngong adan dikaler ke kuping adan dikidul diwetan dikulon ke kuping adan seakan-akan bumi ini penuh dengan kalimat takbir itu pun alhamdulillah ngan hanya ka setelah adan beres setelah qomat beres ditinggali ke tiap-tiap masjid sok tingali lamun sholat lohor aya genep 7 jajar tiap-tiap masjid nu berjamaah aya teh aya sanes 4-5 jajar ibu paling oge 4 jajar kalima imam ngajajar 4 kurang ngajajar kagenep tihang itu di zaman ayeuna amiratun ngan wahia minal huda haramun kosong eta masjid tina ladang petunjuk hartina teu makmurku ibadah usum masjid eleh pamor ku jalan ayeuna mah madrasah eleh pamor ku jembatan masjid madrasah eleh ku kafe masjid madrasah eleh ku tempat-tempat naon hiburan. Nah mudah-mudahan dengan adanya pengajian seperti ini orang berjihad melawan agar masjid itu tidak diumbarakan masjid tengumara di tengah-tengah masyarakat hartina orang sing hijrah menjadi jalmi anu ahli ngamakmurkeun masjid amin insya Allah. Nomor kaopat dina hadis eta keneh wa ulama'uhum yauma idin syarru ulama'i tahti adimi sama aduh ini paling paul ulama'na kiaina
ajenganana ustadna dina waktu harita cek Rasul panggoreng-goreng na ulama, panggoreng-goreng na kiai ajengan atawa ustad anu ayah dihanapeun kolong langit. Punten, tapi iya perbandingan anak ulama sareng saya ulama jeung pareman itu desa level eta mah. Jadi sagoreng-goreng na ulama, sagoreng-goreng na ajengan, saalus-alus na pareman tetep moal tepi. Ieu mah dibandingkan ulama sareng Nah, ulama sejak dulu kalau dibandingkan ulama pada saat itu panggorengna dibandingkan jeung ulama deui. Sanes jeung pareman. Kenapa pangna kitu? Min indihim takhrujul fitan. Tina lisan ulama, tina lisan kiai, tina lisan ajengan bijil meluncur kalimat anu bersifat fitnah. Satosna fitnah menyebar di masyarakat, akhirna wa fihim ta'udu, fitnah itu kembali kepada kiai itu sendiri, fitnah kembali kepada ulama itu sendiri, fitnah kembali kepada ustadz itu sendiri. Itulah yang akan terjadi saat mau digambarkan ku Rasulullah sallallahu alaihi cikumahanya eta ulama usum hoak pipilweun ngabumbukeun hoak dina naon, dina media naon elektronik dunia maya, menyampaikan statement-statement yang tidak menenangkan dan tidak menyejukkan masyarakat, menyampaikan statement yang membuat masyarakat jadi silang pendapat, menyampaikan fatwa yang bersifat kontroversi, akhirnya geus meluncur tina lisan ulama, nyebar di masyarakat. Fitnah bakal kembali ke ulama itu sendiri, fitnah bakal kembali ke ajengan, ke ustadz itu sendiri. Numawi ngahimbau, wahai ikhwan sim goreng nu aya di mana we, pokona ikhwan fiddin umat Islam. Soal organisasi terserah, bade ikhwan sim goreng umat muslimin nu aya di NU, ikhwan muslimin nu bade di Persis, ikhwan muslimin nu aya di Muhammadiyah, ikhwan muslimin wa di FPI, ikhwan muslimin wa di GPI. Tolong jagalah lidah kita, jagalah lisan kita, jangan menyampaikan provokasi, jangan menyampaikan fatwa yang menimbulkan kontroversi di masyarakat, apalagi yang menyangkut tentang akidah. Dah boleh. Kenapa? Kalau udah menyebar di masyarakat akan kembali fitnah itu kepada ulama, fitnah kepada kiai. Itulah warning dari Rasulullah SAW. Jadilah jempol, saudara-saudaraku yang ada di NU Muslim di NU sing jadi jempol, sing jadi jempol. Kuma jempol, jari panangan anu 5 dan panangan ya 5. Ada jempolnya, ada telunjuk, ada jelangkung, ada jari manis, kemudian ada kelingking. Jadilah jempol. Saudaraku yang ada di Muhammadiyah, saudaraku yang ada di Persis, saudaraku yang ada di FPI, kalian jadilah jempol. Kenapa? Bagaimana jempol? Bapak Ibu sadayana, iramu anu 5 teu bisa berfungsi lamun jempolna teu berfungsi. Biasa berfungsi upami jempolna berfungsi. Bade nyomot sangu dah hese pamitaya naonan. Terus gitu. Badai narik tambang susah pamitaya naonan, jempolan sing jadi jempol. Dan jempolna kudu cager. Sandayan aya jempolan, ari jempolna teh cager mah ibu sadena bisul dina jempol, borok dina jempol. Sanajan anu opat ieu sehat, hese deui fungsina, bakal kabah sakit. Numami, wahai saudara-saudaraku muslim yang ada di mana saja, yang ada di NU Persis Muhammadiyah, jadilah umat muslimin sebagai jempol di dalam berbagai hal. Tidak boleh memprovokasi, tidak boleh menghasut, tidak boleh mengadu domba. Jadilah jempol pemersatu, jangan menjadi pemecah belah umat dengan statement yang disampaikan, bahkan menjadi umat berpecah. Itu tidak boleh.
Kalau kita mengusung kalimat toleransi, maka bertoleranlah kita. Kalau kita mengusung kalimat plural, maka tunjukkanlah dalam sikap dan perilaku pakai nilai-nilai agama, insya Allah itu akan terlaksana, berjalan dengan sangat indahnya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, yang namanya persatuan dan kesatuan di zaman aina lagi sakit, Pak Ibu sadayana. Berbicara tentang toleransi, kita harus menjadi orang toleran. Cirinya orang yang toleran itu tidak banyak apa? Tidak banyak protes, tidak banyak mengkritik, tidak banyak mendemonstrasi, mendemo, tidak banyak mengkritik, tidak banyak memprotes, dan tidak banyak demo. Itulah tandanya orang yang toleran. Dengan perbedaan, apabila ada yang tidak sama dengan kita, kita tidak apa? Tidak banyak protes. Apabila ada perbedaan yang beda dengan kita, kita tidak demo. Kita tidak apa? Mengkritik habis-habisan. Itu yang namanya toleran. Tapi kalau kita sering mengatakan toleransi, tapi sedikit-sedikit yang tidak sama dikritik, sedikit-sedikit orang dengan yang tidak sama dicaci, dimaki, diintimidasi, itu bukan toleransi. Blunder namanya. Seharusnya mencetak gol ke gawang orang, tapi masuk ke gawang sendiri, itu namanya blunder, bunuh diri. Lamun dina main bola, tidak boleh seperti itu. Ayo saudara-saudaraku, sebangsa dan setanah air, kita bersatulah satu sama lain. Perbedaan organisasi, perbedaan dalam masalah furu'iyah jangan dijadikan sesuatu yang membuat kita berpecah. Kalau kita berpecah tidak bersatu akan lemah. Kalau kita lemah akan mudah diruntuhkan dan dihancurkan. Tidak mustahil bangsa ini akan dijajah lagi oleh orang lain. Saudara-saudaraku seagama dan setanah air, bersatu. Allah dalam Al-Quran mengatakan, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Pastinya saudara itu adalah mukmin, yang satu keimanan, satu Tuhan Allah, satu agama Islam, satu Rasul Muhammad, satu pedoman Al-Quran, satu kiblatnya Ka'bah. Itu adalah saudara yang sama ikrarnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sega tasdiknya raditu billahi robba wa bil islam medina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati kiblata. Itu adalah saudara. Yang satu Tuhan Allah, satu agama Islam, satu Rasul Muhammad, satu pedoman Al-Quran, satu kiblat Ka'bah, itu adalah saudara, walaupun ada sedikit perbedaan. Itu Pak. Kenapa Allah menggunakan kalimat mukmin, tidak menggunakan kalimat muslim? Innamal mu'min, tidak innamal muslim. Oh Pak, kalau mukmin diambil dari suku kata iman, upami muslim diambil tina suku kata Islam. Sedangkan antara iman dan Islam aya perbedaan. Dan perbedaan anak, upami iman mah cenderung karena keyakinan hati, kalau Islam cenderung karena pegawaian dohir. Jadi lamun Allah nyaurkeun nana innamal muslimuna ikhwatun, pastina ari anu sarua gerakan dohirna eta dulur. Bakal gitu. Upami ditarik gerakan dohirna hiji, innamal mu'minuna, pasti innamal muslimuna, pastina ari muslim anu sarua gerakan dohirna partena sarua mun P3 eta teh dulur, nu lain P3 lain dulur. Ceuk PKB anu sarua partena PKB eta ikhwatun dulur, nu lain PKB lain dulur. Ceuk Golkar nu sarua gerakan dohir partena adalah Golkar eta dulur, nu lain Golkar lain dulur. Terus begitu dan begitu. Lamun dina organisasi innamal mu'min innamal muslimuna ikhwatun,
pastina nusora gerakan dohir organisasina Muhammadiyah eta ikhwatun dulur nu lain Muhammadiyah lain dulur. Nusarua organisasina adalah Persis eta ikhwatun dulur nu lain Persis lain dulur. Cek NU anu sarua organisasina NU eta dulur nu lain NU lain dulur. Bakal kitu lamun Allah nganggo kalimat innamal muslimuna. Tapi Allah teu menggunakan kalimat innamal muslimun, tapi Allah menggunakan kalimat mukminun. Anu hartosna nu satu Tuhan Allah, satu Rasul Muhammad, satu agama Islam, satu pedoman Quran itu dulur, walaupun ada sedikit perbedaan dalam masalah furu'nya, dalam masalah partai, dalam masalah organisasi, dalam masalah beda masalah pilihan. Punten, ieu mah pilihan teh Jokowi dulur, nu lain pilihan Jokowi lain dulur. Ieu mah Prabowo, nu sarua milihna Prabowo dulur, nun teu milih Prabowo lain dulur. Lamun gubernur meureun kamari aya sabaraha opat kandidat, sabaraha pasangan, aya opat ya, aya opat, bakal gitu terjadi. Sehingga buntutna milih presiden nama geus, pepecahan nama terus mayang, milih gubernur nama geus ngan pepecahan nama mayang, milih wali kota ngeus tapi terukun namanya lamun salah nerapkeun. Kenapa Allah bilang innamal mu'minun? Yang satu agama, satu Tuhan Allah, saudara, walaupun ada sedikit perbedaan dalam pilihan. Maka oleh karena itu bersatulah wahai saudara-saudaraku. Bapak Ibu setuju lamun muslimin ngahiji sadayana setuju? Lamun Persis, NU, Muhammadiyah, FPI, GPI, Taliban ngahariji setuju? Setuju insya. Mun partai P3, Golkar, PDI, Demokrat, Gerindra, Hanura, Nasdem, dan cenah Nasdem. Ngarina nyebutna eta mah. Halo. Upami ngahariji setuju? Walaupun berbeda-beda pilih, itu yang namanya demokrasi dan itu yang namanya toleransi. Terapkan. Ulah ieu mah beda partai tengah hiji, beda pilihan presiden jeung Prabowo, beda pilihan anak teu akur, beda pilihan gubernur teu akur, beda pilihan wali kota teu akur. Woi, ka mana? Bukan innamal muslimun, tapi Allah innamal Nah itu kartus maksudnya hayu orang ngahid, hayu orang bersat tuh walaupun beda-beda pilihan. Resep lamun gitu, resep lamun gitu resep. Ulah silih hujat, ulah silih runtuh ke hijrah. Ayo, tina kebiasaan memaknai demokrasi yang bebas, kita hijrah maknai demokrasi itu dengan apa? Bimbingan tuntunan agama. Insya ngahariji tos urang kembali di jadi sahur Rasul nu bakal ngumarate kahiji masjid, kadua nu bakal ngumarate mashab Al-Quran. Naon cenah mashab di mana mashab Quran ngumarana? Di bumi masyarakat anu tara resepeun maca Quran. Quran mah aya di bumi nara luhur openly pintu kamar ngan eta mashab Quran turun teh lamun aya tahlilan kakara diturunkeun rek tebus weteng kakara naon turun beri juga pinuh kuramat naon lanca cik Bapak Ibu sadayana payu keneh maca Quran payu keneh maca sinetronan payu keneh naon sinetron enam payu kene televisi ngumara itu mashab Al-Quran. Mudah-mudahan hijrah kurang sing kalebat jalmi anu seneng maca Al-Quran insya katilu nu ngumara teh isina Al-Quran ongkoh sok dibaca tapi isina dikantunkeun isi Al-Quran itu ngumara. Nomor kaopat nu ngumara teh istri nu soleha aya dina genggaman suami anu lacut. Hari istri nama Masya Allah imanna kuat, akidahna kuat, ibadahna naon meningkat, akhlakna hebat tur memikat. Munna pangaosan pangpayuna, dina kemasyarakatan pangpayuna,
tapi hanya kal salakina lacut. Salakina mah pakaian calana blue jean, jaket blue setan, make calana blue jean anu soeh lebah turuna geuningan, pesak tukangna gambar bang barongan anu ngamai letah sigarek ngerekep. Bari katincakan lebah keunungna teh lebah bujur morosot. Bisi kurang gaya malah aya ditamahan di kolong imah aya rantai urut anjing cokot pasangkeun dina calana aya nu kitu aya. Make kaos naon oblong gambar buta di kongkorong, awak pinuh di bordel, di gambaran ditato gambar cacing naon kalung. Ampun, bari mawa gitar bolong, ai gaya rocker. Ari utah berolo utah mie modal dina galeng curiga. Allahu akbar. Ai pamajikan nama dina pangaosan panggiatna panungtuna ari salakina pagawean kitu. Ini isuk balik peuting bari lempang rarampeolan mata beureum kos anjing edan mun ngomong babau. Gubrak dina kamalir bari teu eling ditanya teh bapak emut henteu mana kulon teu eling kulon acan. Nah istri nu soleha aya di genggaman suami anu lacut ngumara. Mudah-mudahan bapak hijrah sing janten suami anu penuh tanggung jawab ka istrina, amin. Jadi suami anu penuh cinta kasih sayang kanu janten bojona. Sertailah istri dengan penuh cinta kasih sayang, penuh perhatian, pinuh pabeasan, ujung pinuh anu kawas pabeasan. Amin ya Allah ya Rabbah. Kalima orang engalkeun nungu marate suami anu soleh aya dina genggaman istri nu racut. Ai carogena mah duh angwana oge rapi, mencerminkan gaduh agama, ibadahna hebat. Di masyarakat saawon-awon lagi jadi RT, di masjid saawon-awon lagi jadi muadzin, jadi muroki, terpandang, tapi hanya kal bojona lacut. Angwanana kitu we kos tadi ka pengajian tara pagawean luas leos. Ini isuk anak maker nyusuk bikin ka salakina. Mana maleos weh ulin shopping non cenah shopping di mall. Di mana cenah? Di mall. Ai balik pas sore malah kungsi eta awewe pamajikan RT, pamajikan muadin geger di masyarakat. Jadi bahan obrolan. Non sababna bahan obrolan ibu-ibu ari keur balahnya di warung. Jeung bahan obrolan ibu-ibu nu keur silih siaran tina terlas. Kumaha ibu sadayana gegerna kumaha? Ceuk si ibu di warung tepang cece ti mana wae cece tara katinggal cenah ceuk teh pugu wangsul ti luar. Ceuk terang teu kajantenan di dieu aya kitu aya naon ieu wah rame nya aya naon terang teu bojona Pak RT, terang teu bojona muadin, terang tuh bojona muroki, ay gitu kunaon rame cece terus sensasi nya naon dioprek ojek gitu. Majikan RT dioprek naon. Majikan muadin dioprek ojek. Ci kira-kira bapak upami bojo gitu ridho teu? Bojo dioprek ojek ridho teu? Sadayana lalaki anu kitu pamajikanana ngumara di tangan anu jadi pamajikan lacut. Tos kalimat kagenep anu ngumara teh adalah ulama. Wal ulama'u gharibun bima baina qaumin la yastami'una qaulah. Ulama di akhir zaman bakal ngumara. Ngumarana ulama kumaha anda jauh di masyarakat sanes. Ditebihkeun ti penduduk sanes. Tapi ulama hidup di tengah-tengah masyarakat ngan masyarakatna la yastami'una qaulah, tara daek ngadengekeun nasihat ulama, teu keur sangupingkeun nasihat kiai. Aya mingguan pengajian mereka sawah ngaliwat ka madrasah anu keur pengajian mingguan leos-leos bari ngajing naon teh
ngajingjing teko ngajingjing koret sugan aya riuk-riuk era eueuh aya nu kitu aya usum pangajian mingguan teu era ngaliwat kareupeun pangajian aya daya rajin datang ke pengajian nyompok di tukang pagawean leuwih ngadengekeun lamun teu ngawadul HS mun teu HS nyaon naon HP SMS-an we terus mun teu nyo SMS ngawadul mun teu ngawadul HS lajang ngadengekeun hayang teh ngadengekeun ajengan teh nerangkeun padilah we ayo surga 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 jeung ganjaran eta atoh lamun ajengan nerangkeun kitu tapi lamun kiai ulama nerangkeun hukum nerangkeun akidah mulai baketut hasum ajengan nerangkeun akidah ajengan nerangkeun hukum kumaha ngomongna lah ajengan teh beras tulang beheung ha rajin aing ngaji cenah ayo disuruh naon di subuhan haram ih dibere anu lembek nu leuleus gablek ajengan ha kos keuyeub leuleus gitu ya Allah ya Rob lamun dibere fadilah atoh lamun nerangkeun hukum jeung akidah wah atos ngajarete tah ulama kiai ajengan anu calik di tengah-tengah masyarakat itu ngumara hatena mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana yang bapak-bapak hijrah tidak jadi suami yang tidak bertanggung jawab hijrah menjadi suami yang bertanggung jawab istri yang suka mengkhianati suami menikam dari belakang hijrah sing jadi istri anu solehah taat hormat kanijeng dan carogena amin masyarakat yang tidak mendengarkan nasihat ulama hijrah dengan kita mendengarkan nasihat-nasihat para ulama insya itulah hijrah kanggo urang sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos ibu bapak bade tumaros dupi warga masyarakat desa ieu kinten-kinten sabaraha ribu sepuh aya sabaraha ribu aya 10.000 aya badai naros ti antawis warga masyarakat kelurahan ieu nu 10.000 menawi aya dina catatan kelurahan si A warga Ciaren moal maut aya teu aya teu aya sadayana pastina bakal naon waler dupi urang seueur emutna ka Allah sareng kana maut atana ti seueur hilapna seueur hilap kunaon pangna hilap ka Allah sareng kana maut halo nah urang hilap kana maut teh sabab betah kana naon betah di dunia sanes naon atuh saur ulama manakala hati manusia lupa kepada Allah sebagai Tuhannya lupa terhadap kematiannya maka ketahuilah hati manusia itu sedang tertipu dengan kehidupan dunia, sedang tertipu dengan foto morgana. Ya seru ulama. Bahkan ulama nyaurkeun teh dinadongkeun. Wios dinadongkeun wios. Aya kieu Ibu. Ya man bidunya hustagol qad garahu tulul amal aulam yazal fi goflatin hatta dana minhul ajal hejal maka tungkul dunya katipuku panglamunan napoho taya ereuna hingga ajal ngadeukeutan tuh. Ya man bidunya ustadol hei manusia-manusia anu katipu ku dunya anu katunggul ku dunya qad garahu tulul ama geus nipu kadirina panjang panglamunan nu jadi bahasa jeung pemikiran teh jikalau andai kata upami lamun terus ngalamun terus leres gitu lamun loba duit rek anu lamun imah dua gedong 2 tingkat rek anu lamun boga mobil anu bisa lamun terus qad garahutul amal aulam yazal pigoplatin atau teureun-eureun dina poho tepi ka iraha eta kituna hatta dana minhul ajal
tepika ngadeketan ajal kematian anak mun geus deukeut kana maot kakara sadar. Padahal al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Maut datang pikageteun kuburan petina amal sobar tandang pakeuhna moal maut angin ajalna. Tuh ibu, moal aya anu maut di tengah-tengah umur, pasti mautmu pami parantos dugi ajal. Go para lain lebet ka surga, bapak palai lebet ka surga palai. Aduh, tangtos sadayana hoyong, sim kuring ge hoyong mung isin sim kuring mah. Ari hoyong ka surga, hoyong di aku umat Rasulullah sallallahu alaihi, tapi pada melan pinarakaun. Ongko hoyong di aku umat Rasul, tapi kalakuan kos Abu Jahal. Aduh, ya Allah ya Rabbun, wisok isin gening aya dina daiba. Mu di Sundana. Mugi Kangjeng ya teraskeun mugi Kangjeng Rasulullah aya eta kersa nyebat abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sing janten wusul sadaya. Mugi Kangjeng Rasulullah kerja kersa nyebat abdi dipayuneun Allah ari hayang diangkan umat Rasul dipayuneun Allah ari kalakuan teu tiasa nuturkeun laku lampah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isi. Ya Allah ya Rabb. Tapi sok sanes kitu urang ageng pangharepan mudah-mudahan Allah ngahapunten kana dosa-dosa urang sadayana. Kenging rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga urang dilebetkeun kana surgana Allah. Duh di surga mah ibu buah oge teu kedah ditayakan. Kutufuha daniyah. Buah-buahan anu ku urang dipika hoyong sanes kedah ditayakan diajul sanes tapi nyaketan mangga kantun metik. Masya Allah, cai oge, cai susu aya, cai rasa madu aya, cai rasa jeruk aya, sepertos di dia. Alhamdulillah, cai herang aya, cai kopi, cai susu teu aya. Di surga mah aya, keun we teu di dia gengke di surga. Amin. Di surga mah upami bapak-bapak bakal dipasihan widadari. Ibu dipasihan saha? Widadara. Kapan mahasiswa kaya mahasiswa ya siswi, aya santriwan santri, aya ublagiyin ublagiyah, muslimin muslimah, mukminin ublagiyin ublagiyah. Di surga widadari widadara aya. Widadari mah bapak bersih terus, mutahharatun bersih suci teh cilehan. Aya di dunya sakumaha geulisna ge anggeup kelek nama bau. Ya kitu deui widadara ibu kasep atos dibandingkeun jeung Syahrul Khan teu saikukeun. Dibandingkeun jeung saha si Amitabh Bachchan teu saikukeun. Kecil. Walahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Taya anak, taya duda, gimana di mana mah? Deh, mudah-mudahan dipastikan gua Allah. Taya teh bunga surga teh widadari. Bunga surga widadara. Nah, ada ulah di udag teh bunga desa we wungkul Pak. Bunga surga nu kedah di udag urang. Ayalah aya nadom. Nah, wios di nadom mungkin ya. Wios dilagukeun wios. Bunga surga teh wida dari ayat kieu ibu bapak aya lagu yos dilagukeun beus ya yos. Bunga surga yang kudambakan telah engkau janjikan bagi orang yang beriman bertakwa kepadamu. Tapi kalau tak beriman, tak bertakwa padamu, apabila sudah mati,
pastikan menyesali. Bunga surga yang kudambakan telah engkau janjikan bagi orang yang beriman bertakwa kepadamu. Halo araya gening mani jempling nunuta cek si bapak nu ditu ajengan bisa rap nanti ayah ajengan dalam bapak teruskan bunga-bunga di surga yang telah engkau janjikan sungguh sangat menawan hatiku. Allahu Akbar. Bunga-bunga di surga harum semerbak mewangi, sungguh aku ingin memetikmu. Amin. Hayang metik buah surga bidadari, hayang metik buah surga bidadara anu sengit harum semerbak mewangi, ente seperti widadari dunia. Lamun widadari surga mah kulit nage hejo carulang, lamun widadari dunia mah hejo curaling. Socana widadari surga mah cureuleuh, lamun soca widadari dunia mah caruluk. Aduh, ai kulit di dunia mah hejo coreleng jeung curaling, tapi di surga mah hejo carulang. Mudah-mudahan dipasihkan ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sateu acan mungkur Bapak Ibu sadayana, urang mau selah sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi ngan saru ulama wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Disunatkeun urang ngadeg ketika nyaurkeun maulid Rasul kalebet sholawat Rasul. Sakantenan ngicalkeun cangkeul urang udag kautamian sholawat. Mangga ngaradag Ibu, ngaradag Pak sadayana. Nah, sekedar satu acan munggur simkuring. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mangga ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habib salam, ika salawatullah di yaumil akhir. Pamugi abdi sing jantan hiji sareng ibu rama abdi ngiring Gusti ka sorgawi. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, bin salam ika salawatullah sareng di yaumil akhir. Pamugi abdi sing ngahiji sareng guru ati ngiring Gusti ka sorgawi. Ya Nabi salam, ya Rasul alaika, ya Habib salam, ka salawatullah
di yaumil akhir pamugi sing jantan sareng murid abdi ngiring Gusti ka sorgawi ya Nabi salam ya Rasul ya Habib salam salawatullah di yaumil akhir pamugi sing jantan sareng dulur ati ngiring Gusti ka sorgawi ya Nabi alaika ya Rasul alaika ya Habib salam ka salawatullah di yaumil akhir pamugi sareng sobat abdi ngiring Gusti ka sorgawi ya Nabi salam ya Rasul ya Habib salam salawatullah alaika. Satajan mungkur kalimat terakhir hiji mohon dicatat kuatkan iman nancenah. Kedua iklan zaman nancenah kuatkan iman iklan zaman. NKRI pertahankan kerukunan kebersamaan kita ciptakan insya baldatun thayyibatun warabbun ghafur terlaksana. Kemudian mayunan tahun politik urang sing jernih urang sing tenang mangga siapapun anu terpilih dikersakeun ku Allah menjadi pimpinan republik ini mudah-mudahan dibimbing ku hidayah taufik Allah subhanahu wa ta'ala. Kita bermohon yang terbaik kepada Allah siapapun orangnya, amin ya Allah ya Rabbal. Tapi orang ulah kieu can puguh urang teh menang pimpinan anu alus cek Allah ari papasianana geus tidak boleh seperti itu. Ciptakan kerukunan, ciptakan keamanan, ciptakan kebersamaan. Setuju? Insya. Nah, doa terakhir mudah-mudahan ibu bapak sadayana hiji dipanjangkan yuswa ku Allah. Kedua selamat dunia akhirat. Katilu sehat jasad sinarang rohani. Kaopat dipaparin turunan soleh soleha. Kalima kasab hasil untung beri pinuh ku barokah. Kagenep maut husnul khotimah aya dina magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu rupina hapunten nu kasuhun mangga salik deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.